Namung biasa aja. Aja aturanna. Aya pauhan. Paolong. Katingali aya alumni angkatan 84 nya. Wilujeng. Di mana? Usaha nutupi sang wilujeng pesta rasana penyakit cinta kumaha cinta pasik des karasa suara apa kana dada eta lamun cinta nyaliara kana rasa bandingan goreng kia kumaha pacak rasana penyakit cinta kumaha gening hese pet hese di ubaran nana eta lamun cinta teh ije nyariara kana rasa nutaya bandingan najan kumaha harita ukur salangku kapi gandrung gandrung liwung ngalang request-nya para tos babi dilaksanakan.